Ieu budak dua indungna ting kemaran. Ah itu. Om. Hah? Yang jajan. Jajan? Engke urang ka Mang Peri sugan aya urang nagih lah nya. Nya. Akhirnya nahan teu ameng. Ah hoream euweuh baturna oge. Oh batur. Oh, kita mending geus we cicing lah di bumi. Geus teu ieu, teu kokotoran. Eh si Yanto. Akhirnya lamun misalkan ke aya si Om Yanto ka dieu, bejakeun nya Om Peri teu aya nya. Tadi dek nyumput nya. Ke lamun cairnya, umang dibere 5.000 ewang nya. Nya. Sugan aya si Perina tuh. Agi hutang teh teu dibayar-bayar wae nya. Ai si Om Perina aya teu? Aya. Di mana Neng? Ayana Neng? Keur nyumput. Hah? Di itu. Iya itu. Tuh. Eh, aya naon sok? Oh nyumput. Bayar bayar hutang itu barudak yang jajan. Heuh, engke can aya anjing Aisyah. Budak nadak yang jajan. Heuh, engke we tuh engke can aya. Jalir jalir nya jalir jalir. Heuh, engke we nya can aya. Kumpul. No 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 no. Ayo mah kakak di beja. Ngopi tuh sok. Tah, nyari ngeunah ieu. Mantap, anjing. Gitu sorangan. Heeh, atuh kapal api. Mana manten masih keneh? Kayaknya masih we atuh. Nya leukeung atuh aya jalan keneh mah. Ngapo ya? Teu ngapo ngan teu rame anjing. Teu rame. Heeh, jadi nu lalajonan teh saeutik we, nu nge-like saeutik, nu komen saeutik teh gimana nya? Iya sih teh aing nempo dina Facebook tuh. Lamun maneh hayang rame, hayang FYP, kudu kontenna nu menarik sih. Wah, ih sia mah. Ah. Sia mah percayaan yang dibejaan teh. Sok we tempoan na Facebook sia. Eh, ku aing cobaan teh na. Sok we gerajig. Heuh, ah rek di imah. Menarik tapi heueuh aing di imah konten ah. Enjuk we. Gimana we? Ah sok we urang mau ah. Balik dah. Heeh. Urang konten nya. Heeh, sok atuh. Cek si Peri nah kudu nyin konten nu menarik ya. Hah? Aisyah keur naon, Koyot? Aing geus ingin konten sia. Manya nyin konten menarik coet. Apa cek maneh kudu nu menarik ngarah loba nu lalajo cenah. Astagfirullahaladzim Gusti nu agung. Lain gitu maksud aing teh jadi supaya anu menarik perhatian maneh, kehed. Ah teuing, yang penting mah emang nyin konten we nu menarik tuh. Anjing sama dasar beleuwing kehed. Kemana maneh? Ke warung. Main ka mana? Aing meuli tanah ya. Anjing gaya maneh loba duit euy. Alhamdulillah gajian Facebook biasa. Oh, anjir, aya meureun komisi ka urang. Oke, kalem dagoan ke di dia aing. Urang ka warung mah nya, heeh. Sugana cair euy si Peri euy, lumayan yeuh. Ah, dagoan di dia ah. Iris. Ah, tadi keresekan? Tanah. Manya anjing meuli tanah aduh. Iya sih aduh bisa bohong mah tuh, tanah tuh. Keur naon tanah sakitu atuh? Itu anjing ngaruang teh ucing, goblok modal di pipir.